tapi rada alus euy bujur si Gareng euy. Kumaha kan? Sakieu cukup teh. Anjir. Tapak wungkul. Mau tapak saha kan? Tapak budung. Tapak. Tapak tisireuleu. Tapak dekoet ucing. Tapak rerencangan. Tapak tukang peking. Tapak tukang nyimel. Tapak tukang gamal. Tapak dalang. Tapak dalang. Asa eueuh. Saya tidak ada jengan-jengan ini kayak setahun, apaan saya teh? Apa dong geng na? Gosip-gosip siya. Bek anak aing milu. Bener. Wah ya enggak tak aja. Sakia? Kabeh reng, kabeh. Aduh. Aduh. Eta, aduh. Kabeh, kabeh. Liang taina. Ansir, bujur aing asa make AC. Saya cepasi, cenah bey. Liang taina dirempel. Nepi kaki itu ibu juri sigar. Anjing. Naon? Yey. Dicoleng di si gelo. Dilewekeun eta tina bool sigareng. Ya geuleuh makali tara obeh ya kan. Selamat berjuang. Oke. Okay. Oke. Okay. Aduh, bujur uing. Kuat kanyes. Aduh pasti ya. Juga napak ngerok tadi. Ada. Dek. Begitu nama apik ajaranana tebok ditilepan dek. Oh, odoh. Biasa mah tuh ditilepan, biasa mah didempet tak kasur eta teh gitu kan. Oh, rajin bener ah gagal. Salah ngelipet deh. Tuh hari itu kata hari-hari ditilepan dari gantungan mah. Gantungan ini caraca. Cok itu. Duh. Aduh. Bujur aing nyor-nyoran. Ya pasti. Aduh. Bujur aing empat-empatan. Bau. Bau. Kisih inget tara omes ya kan si bungsu mah. Oh jorok. Pisan ya bujur uing mantap senjata bool pamungkas cepat ngeunah-ngeunah nah ya, sia cepat rasakeun ku aing sia wek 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 sia dan lanjut wek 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 naon tak akan
Sama deh. Sama deh. Wek, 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 wek. Mana si laki na jurik tadi lain? Hampir, hampir-hampiran. Jurik mana? Heeh, dek ngakan sia. Wek, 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 wek. Sieun teh sia aing. Henteu. Sieun atuh anjing. Wah. Kamangi. Ai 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 sia. Aya tuh. Kalah hareur euy wae geus angeus sia teh meresian taman teh. Ngadur karar itu we. Atos, Pak. Wek wek. Geus atuh aing nyaho sia teh sigareng. Apal ketingali irungna gede. Punten nya Neng, ku Akang rek dibukakeun Neng. Ngus. Hai hai siap kada dia siap. Kaayaan anu kersakieu tegenah lamun geus rengsek pagawean jeung kawajiban maneh kakarek maneh bisa sempal ka pinguyon bapa rek nepangan heula Gusti Arjuna Sasrabahu kitu anak bapa anu gede anu kajenuhan lain naon haeuh ngan ulah ka leuwih sia dunungan keur jaheut manah ha sae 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 tungguan di dieu sae pa sae ya bulan Akang naon teh sanuk-sanuk heula nya nya atuh Akang kada sanuk-sanuk heula kedah raraga tasyakur bini mah walimatul hitan putu bapak kalih ibu Sahibul Maqasid nyata kresana bapak Didi sareng ibu Turina anu sepitanana nyata Cep Paris Alfariji Cep Paris saya nami nagekan atu dorong doa tiakang separakan sakti lingkung seni Mekar Arum Dua Giri Harja. Mudah-mudahan rojong doa ka Chef Paris Alfariji. Mudah-mudahan ieu murang kalih teh janten murang kalih anu soleh. Amin akang. Hormat tilawat ka Ibu Ramana nyaah ka sasamana ka dituna nyaah ka nagara sareng ka bangsana. Atuh deui karesan wengi ayeuna ngegejrak teh nya eta di Desa Sukajaya RT 2 RW 1 Kecamatan Cimahi Kabupaten Kuningan di Bumina Payunan Bumina Bapak kalih Ibu Saiful Maqasid nyaeta Bapak Didi sareng Ibu Turina atuh hikmahna tiasa ditepangkeun sareng dulur-dulur anu jauh baraya-baraya anu anggang para sepuh oge para pinisepuh di ieu wewengkon Bapak Kades Sukajaya Bapak Dandi di Sukajaya, Bapak Haji Yana di Cikesa, oge sakumna pamili, atuh kawargi-wargi, nyaeta di pamiarta wayang golek Ciayu Majakuning, anu di sesepuhan, Kukang Agus Beben, Kang Ari Balanti, Kang Bonang, Kang Kokoy, Kang Sadewa, Kang Alan, Kadarieu. Pun lanceuk atuh nyaeta saha
Aeman, Abah Muhtar, Cici Gedang, Abah Haji Daya, sarang Aerwin, Teweleh, Satya sarang Satuhu. Atuh kalarasan deui ditepangkeun deui sareng perkumpulan penggemar wayang golek Mekar Arum 2 Korwil Cirebon Timur. Uluh yo. Sekretariatna di Desa Pabuaran Kidul, Kecamatan Pabuaran Kabupaten Cirebon. Wilujeng wengi, wilujeng patepang. Sareng Bapak Warung Isantosa. Bapak Guru Adung Kang Eka Jumiarta sareng Faizin Sepin. Wirujeng wengi, wirujeng patepang nuhun kana nun rupi hal kagagalan sareng rojonganna. Atuh tangtosna ka Bapak RT-na, ka Bapak RW-na, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil nuhun kana nun rupi hal widi dugi ka tiasa laksanana ieu pagelaran kalayan lungsur langsar. Mudah-mudahan sadayana ditetepkeun dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin akan. Sakali deui atuh nenging tangtosna ieu hiburan teh tebih tina margening utami, anggang tina margening utama. Jauh tina alus da hirup akang teu bodo-bodo acan. Nyangakeun ieu mah sabrang salayan lebet ka sabe mah henteu. Nyangakeun hatur lumayan lebet ka sae mah henteu, etang-etang kulem sonten-sonten tamih ngalamun. Yuk urang gogonyakan mung ulah janten ejekan anggur sing janten ajakan demi ngahijina antawis persatuan sareng kesatuan bangsa. Ya, silaturahim tetep jaga. Oke, urang mah ulah janten masyarakat, ulah janten perseorangan anu gampang kabawa ku sakabaka-baka. Ya. Ieu pergolakan politik ieu keur rame di negara urang teh. Heh. Anu tani cing jongjon tanina, anu icalan cing jongjon icalanan. Urang rojong doa ku sadayana salaku bangsa. Mudah-mudahan dipulihkeun deui ieu negara teh janten negara anu subur, makmur, gemah, ripah, repeh, rapi, aman, santosa, karatara harja. Ya. Heeh, gitu. Pangapunten mah. Dah sahatakan. Saweh. Dukata. Pangapunten. Da. Dula. Mana duala jeung. Naon a? Iyo. Pangapunten mah, ngapunten ka ulah teh ngawageul. Oh, sae. Dola, buru si teh. Jika kuring sipit-sipit nama ulu uwe siapa jeng monyong jeng naon ah leheng kena pak monyong we jeng pak ekman jaba berem jika tomat buruk nah jeng monyong mah irung nyolong godor pipah-pipah lain gitu gading gajah sih. Ah, nak mening kuring we, setiap-tiap panjang irungna panjang umurna oge. Beda jeung nu irungna pege. Abdi geuning atuh kan jenglong. Ponok umurna ge. Monyong mah mencet jago. Balikna beuh ribut nya.
Balak tuh gue. Pangapunten aa tah itu. Sahadupi aden teh. Aden au kenalkeun ngaran kaulah teh nyeta Bambang Somantri. Duh. Suryana Somantri jauh-jauh. Tapi cepil teh kan. Bambang Bambang Somantri. Oh, iya. Di mana aden teh? Kaulah teh nyeta ti pertapaan atanapi padepokan Jati Sampurna. Iya. Paling mana cikus ya? Cicing tong diheureuyan wae atuh. Iya. Lajeng den aya pikaresaan naon? Numawi kaulah teh padeh tumaros. Ieu teh kota naon disebutna? Tah ieu teh alun-alun Maespati. Alun-alun mah alun-alun ieu teh. Alun-alun ieu teh den, ieu teh kota. Sagala aya harurung herang. Nya. Kaula teh hoyong ditepangkeun sareng Gusti Arjuna Sasrabahu mah. Oh, da teu samarangan atuh den. Oh, sagala aya. Udah aya izin. Udah ya izin tertulis di orang tua siswa. Nah, ribet aden sesah numawi nun ai bade tepang sareng raja mah tur aden benten sareng bade tepang sareng tukang baso. Maklum gegedean. Nya maklum sareng gegedean. Kaula teh tepangkeun mah. Duh. Kadar kaula teh aya kaingetan kudu aya kaingetan nya kaula teh rek mere we kaingetan. Tah pamit kitu tiasa ditepangkeun kumaha. Ah. Diusahakeun Bang Inden. Naon? Tepungkeun jung karunya. Oh, nya. Kadenya kumang di etakeun heula ka ditu. Sae mah kumang didugikeun heula ka Gusti Arjuna Sasrabahu. Sae kaula nun. Arjuna Sasrabahu nuju di payunan ku para Narapati. Di antawisna Narapati Soda, Narapati Chandra Maketu, Narapati Surya Maketu sareng Narapati Klinggapati. Arjuna Sasrabahu nuju ewet mana? Margi beberuh anu geus maneh calon pigarwaeun atanapi bakal pigarwaeun anu kasebat Dewi Citrawati. Dewi Citrawati teureuh putri ti nagara Magadha nuju dirungrum ku raja-raja ti salawe nagara. Dewi Citrawati dilamar ku Raja ti salawe nagara. Ditampi anu itu kumaha raja nu ieu? Ditampi raja nu ieu kumaha raja nu itu? Antuk ngabuntut bangkong malihan raja-raja ti salawe nagara parantos ngadamel pasangrahkan di nagara Magadha. Medalna Arjuna Sasrabahu di payunanku para senopati sareng punakawan nyata Semar Badranaya. Kakang Semar. Iya nun. Urang ngariung heula di dieu Kakang Semar. Sae, sae. Thank you.
Kan kasalametan sareng kagumiran Gusti Prabu Salik Narpati Soda. Sing yakin
ke badan ulah dia atur bisikan muridku ibadah ulah dia atur bisikan muridku muradada
resah yang resah yang widih wis kene dikin pinas di resah yang widih mapak baya kenalar ya kenalar Arjuna Sasra Bahu dina waktu seta nuju di payunanku para Narpati Sadaya, Narpati Soda, Narpati Surya Maketu, sareng Narpati Chandra Maketu. Tekantunya eta semarurah kudra pawana unera kangandika para Narpati. Ngahajak diriungkeun dina ieu kasempetan teh urang bahas ngeunaan kaayaan nagara Magadha. Saja mermanakeun nareres yen nagara Magadha ayeuna parantos aya hiji pasangrahan anu diwangun ku raja-raja ti salawe nagara. Maksudna nyaeta kanggo ngalamar Dewi Citrawati. Memangnya leres? Leres. Maha cara sareng katangtosan rak nyangakeun. Sejak ngiringan nyangakeun. Nyangakeun. Sae jiga ieu geus teu bisa direngsekeun ku sacara damai. Kajaba direngsekeunna teh nyaeta ku jalan papaseaan deui. Malahan mah raja-raja ti salawe nagara anu ngahaja ngalamar Dewi Citrawati teh ngayakeun ansaman. Ansaman nya ansaman nun ansaman Kakang Semar lamun teu ditarima kadedeh kacinta kawelas kasih raja-raja ti salawe nagara tanwane karajaan Magadha teh baris dihancurkeun. Nanging hapunten sanes bade gagedean hate nanging cingreugreug tur tacing pageuh. Pasukan-pasukan di nagara Maespati anu sakitu seurna urang kerahkeun sadayana. Nya teu aya deui iwal ti eta punten saha cik jang itu ngasup ka dieu kitu ka rapat kitu punten. Ae ae siah lain ae ae punten Astra jinga abdi ka jero anjeun aya izin sae kulan. Astra jinga kumawi nguningakeun aya tamu. Aya tamu. Tamu leres. Di mana? Aisyah urang mah di Padepokan Jati Sampurna. Maksudna duka sing bade mirari damel saurna. Heeh, pan kaula teh keur riweuh. Ae ae siah. Coba deui amplop. Pan kaula teh keuriweuh. Sakedap we saurna teh.
sakedap saeuna teh. Riweuh aing teh. Riweuh. Yo celegeneng widuk kiri dinya sia. Yo nyawa tetekon pisan. Sieun da abdi da paryogina ge ka Gusti Arjuna Sasra Bahu, pidaku abdi kada calik dina beus. Ya, lamun maksa-maksa teuing mah tapi tong lila. Aya izin ti kaula jigana anu aya anu bakal ditepikeun ku eta sema. Cai. Moal teu kitu deui. Permios. Bra. Ei, ei, ei. Blatro we. Cai geus. Sapratanipun ieu Raden Pambang Somantri lebet ka Karaton Nagara. Niratangan teman Bambang Somantri ingkang samia prapta, samia prapta. Aturan satria, nuhun kaulanmu. Nampi nuhun karanan rupiha pampagiti salira kelayan unyuk sumangga ngaturkeun semua pangabaktos ka unyuk Sri Paduka. Nuhun. Tekantun ka para pangagung sadayana. Nuhun, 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 nuhun. Gasik ditampi engal ditaros saha anjeun teh. Uningakeun ngaran kaula teh Somantri. Somantri ti Padepokan Jati Sampurna. Jati Sampurna. Leres kaula nuhun saha anu mimpin eta padepokan? Tapi saha cenah kulang? Kleresan pun bapa kakasih Narsiswanda Geni. Aduh. Dinararai Somantri jol katawis ku Arjuna Sastra Bahu yen aya getih anu ngamalir sami sareng getih anjeun. Saleresna ieu Prabu Arjuna Sastra Bahu teh kap pernahna paman Arsiswanda Geni itu numutkeun babon carita. Margi Arjuna Sastra Bahu teh putrana Prabu Kartawirya. Di Kartawirya nyaeta ka Resi Suwanda Geni. Di Resi Suwanda Geni ka Resi Yamada Geni atanapi Rama Bargawa. Unera kangandika lain sasaha. Maksad anjeun naon Somantri? Sejangap dikendiri sebaraga ka nagara paripaosna pada janten tukang ngapit tukang ngaritnya nyangakeun. Kaula teh pada ngalamar damel kaula nuhun pangeresa Gusti Prabu. Gusti Prabu Arjuna Sastra Bahu bingah nutaya papadana margi uninga kana naon kasang tukang na ieu Bambang Somantri. Punera kangandika Somantri, kaula nu anjeun poe ieu pisan ditarima gawe di ieu nagara. Aduh, tapi cenah kula den. Tingah amarwa tasuta. Tingah kamar. Tasuta pingah kang kagigiri. Ingatkan kagiri-giri.
Wijaya Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma. Sakerti kepingahan kaulah nun jadi salah sahiji pangagung nagara ngan kaulah teh ayah pamerdi wayah nakul digugu naon kaulah nun panglawan raja-raja ti salawe nagara anu ngalamarka Dewi Citrawati di nagara Magadha. Bantuan keprihatinan diri kaula. Iraha kaula nun ulah diisuk pake token lamun bisa mah ayeuna. Ngan tatahar heula we sajumlah pasukan kerahkeun. Sarengan ku para narpati, para pangagung nagara Maespati. Sae kaula nun Sumandri, kaula nun jeung diri kaula dianteur ka ditu. Sae kaula nun upami kitu masarana ayeuna keneh rampung dauh tutas pangandika ka tigas kantun pinara bra angsal gawe sapardi amit pangarsa bra saku gurung gusuh salira kumata tenawa gurung gusuh kumaha jol ditampi weh eta murang kali kawas anu parantos kenal lawas ka eta murang kali Kakang Semar lamun seuk apalin eta nonoman anu kasebut Sumandri teh ka kaula teh dulur sabrai Janten putrana Kangjeng Rama Paman Resi Suwandagena. Kitu pancaka kagirang. Kaula teh asa wani deui hirup teh teu jiga poe tadi jeung kamari. Urang lalajoanan we kumaha katakna eta budak Sumandri teh barengan Kakang Semar. Sae, sae, sae. Kaula rek ka ditu oge. Barengan Kakang sae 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 Sumandri dijajah ku para narepati sadayana oke para pawong pasukan pon kitu dikerahkeun sadayana bikin ngarengsekeun pasualat di nagara Magadha gitu numutkeun panyariosan kacarios di nagara Magadha raja-raja di salawe nagara ngahajah kempel di dinya malihan ayah anu parantos ngadegen pasangrahan badai ngarurut nagara Magadha margi ditampik kasihna ditolak kacintana ku Dewi Citrawati
Kitu numutkeun panyariosan. Beres kula. Medalipun para raja sadayana ti salawe nagara tindakan denganipun bendro ngaleria. Kapiduriat jeung diri kaula nu raja-raja salawe nagara hege kuatkeun tekad entong kabawa kusakabakawa ancurkeun di nagara sae Gusti sae mangga. Pancen silang nota mayang kerjangkuman bangsa bangsa agar era kerja Indonesia merdeka. Urang rurut wae rurut. Pasti dah Gusti. Diam. Hai. Eta rampok cukup. Sauyunan keur ningkatkeun kadirang. Matur. Tuh. Pemadaman
tebenanti supadulang tebenang di pepenjok sapratane punyeta Raden Bambang Sematri majeng kapainan raja-raja anu pada ngalama sekali secepat tepi berinya serat semarang bata yang pada kir paling gemelang hehehe Korea pangapunten para pangagung yuk dudungin sepanjang oh panjang orang gumelar sepanjang orang gumelar orang gelang nyai tia kaprakasa bisi urang loba dosa bisi urang loba dosa dosa gede mungka Gusti pahaja sarang kapang padanya pinarak
raja-raja ingkang semia pada jajar binara. Ya pada jajar binara. Raja-raja ti Salawe Nagara dina waktos eta parantos ngalaga di payunan pasangrahan anu diwangun. Wunera kangandika. Saha anyeun satria? Saha anyeun satria? Mana putri Dewi Citrawati kadieu? Geste sabar diri kaulah hayang rumah tangga kauntun tipung kata Mang Beas laksana kapinuria. Mana Dewi Citrawati bari jeung kaula teh geus ngaluarkeun waragan anu sakitu gedena. Mana Dewi Citrawati satria? Kajen teuing paeh ngabalepang ke ngajampan apungan jeung tibatan kaula teu laksana. Boa-boa akan teh kasasar hirup lamun teu laksana kasalira. Yeah, Dewi Citrawati. Sagala cara rek digunakeun ku diri kaula pikeun mibanda diri Andika nu geulis. Dewi Citrawati geulis. Dewi Citrawati kan dia gede. Hai. Sorry. Abong. Anu edan kurang setan. Yeah. Nah hati apal anjen-anjen Dewi Citrawati teges. Rek didahukin. Ka Prabu Arjuna Sasrabahu. Aing. Teu bogoh ka calon salakina. Bogoh ka calona deh. Bogoh sote ka Dewi Citrawati. Eh, dibikin syukur teu dibikin ancur negara poe. Eh, sakulah. Oh. Deh, kalah sorry deh. Saheta. Saha. Dewi Citrawati teu diri kaula.